Yuh, iya mau yang maledog anjing atuh ulan teh. Tinggali iya ulan siga kia. Hei, mere uyah tinggali. Kos aing norek masak sa RT-en. Mulai ti baso aci, bismillah. Teman-teman, apa kabar semuanya, sehat kan? Teteh sekarang lagi ada di Garut dan kita mau silaturahmi bersama teman-teman aku di Garut. Janjian datang ke rumah temanku namanya In-In. Kayaknya sih aku paling ngaret ya. Lu tuh senal geus pabalatak itunya. Sekumpul ya masih gana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah hapunten telat. Tos karempel. Aduh, nu penting mah dahareun we nampuyak di dieu nya, masya Allah. Tah iya tuan rumahna, nuju naon? Nuju beberes, masya Allah. Ini In-In yang punya rumah, ini Ega, ini Andri, Minal aizin, wal faizin. Harap ke kuenya. Nya, ilan kue hima ranginang. Ranginang. Tuh, sudah pada kumpul. Ada yang kurang ya, si Mi kemana? Jalan. Kita cek ada apa aja suguhan-suguhan yang ada di rumahku, di rumah sahabatku In-In. Hela, itu naon itu? Mana? Ulen. Lah, ulen tuh nih garing gitu. Calik. Pokoknya mah enak, garing-garing kemana Icot? Iya, itu Icot, itu masak ulen teh. Icot mau gorengnya, itu gak oh, iya Icot. Nah, hela. Yuh. Iya mau pajang maledog anjing atuh ulen teh. Tinggali iya ulen siga kia. Iya. Ngegel penir aing beak rontok. Iya teh ulen teh dimakan teh sama apa? Surundeng. Neang anu hipu tak iya tah. Rada hipu. Cot garing teuing Icot. Seneuna tarik teuing. Terlalu hot Icot teh masak ulen teh ieu. Bismillah kita cobain ya. Tapi rasanya Bu. Oh, itu surundeng buatan ka surundeng. Meser enggak galeuh? Kiriman. Oh, kiriman. Di Wana Raja. Munah geus surundeng. Kalapa make teri sigana nya. Enak ya? Ulen. Ieu naon, Mbak? Sisti. Enak keju. Non? Ulat keju. Ulat keju, cobaan. Ini ngeperas meunah. Meuli ya banyak, mau mungkin meunyeun. Beli ini. Endol pisan. Wah? Ada meuli cara antik keripik sampeul teh. Haus, Bu. Keripik sampeul meuni cara antik ieu nya. Ieu mah. Idaman laki-laki. Lalenjang nya. Barodas. Ari ieu ngadamel macan. Enak. Asal Bandung ngirim. Banyak yang ngirim dia. Ya kirim ti Sabo. Di Wana Raja. Saha sih di Wana Raja teh? Keluar. Mau yuk. Cang kaleng. Eta sagon bubuk. Ieu naon? Sagon bubuk. Ieu aya sagon cenah. Nya boin ieu mah. Nah wadahna kana keler. Engge saruna. Boboko kuduna mah. Kana keler. Terus daharna kumaha? Makannya gimana? Pakai sendok di situ. Sagon. Tapi tong bari ngomong ya, bisi nyembur. Muncrat eta. Oh. Kakara kurang mana ieu? Sagon. Oh, sok dahar sagon mangan sagon bubuk ieu di keleran kakara. Bagaimana mah teu di lemur mah nya? Jadi itu kumaha. Gimana opak? Opak teh di Jakarta malah nu kieu, bukan yang begini. Kicimpring batur mah nyebut. Orang lain tuh nyebut opak tuh itu beli opak pas aku lihat teh. Ya, begitu aku tenyo.
Ih, biasanya mah di itu, di puncak. Kita beli opak. Begitu aku reret dan aku tanya, itu bukan opak. Itu mah kicimpring, kata aku teh. Gitu. Opak. Kicimpring. Kicimpring apa namanya? Ya opak. Hari opak naon? Kicimpring. Eueuh nu kieu mah eueuh. Oh tuh, ieu mah dongkap. Ternyata teu pang telatna urangnya. Aya nu leuwih telat. Nah, yang opak tuh begini sayang, tuh nya glowing opak mah. Nah. Opak mah ketan. Pina ketan ya. Ini opak kalau di Sunda mah. Nginang-nginang, gusti, segala aya. Aya baso. Aya baso, guys. Nah, baso teh biasanya langsung nanti luhur kompor di mana luhur kursi. Iya saha nu makal hampers? Bunda. Wah, hampers naon cik ningal. Iya pasti karyagan aji, yuk. Aku bisa naon. Masya Allah, di iakeun di non di hamper lain di pasangkeun tuh ieuna sareng ieuna sami ieu teh monokrom ieu aya size O itu noglewo nya jarona teh noglewo kalau kita mah apa namanya emplod bunda mis 1 2 3 4 5 6 7 7 nah ya 4 ya nah atas sugan teh hiji kuduaan tingali ya lihat ya langsung disuguhan teman-teman teteh ku sahabat teteh ta apalan si Boin mah udah langsung dikasih soun toge atah make sounnya Boin itu kan tadi bawangan teu naon oh aya bawang ieu ada mal nyalira sadayana Masya Allah soun kumaha nyeuna soun kumaha nyeuna ieu sambal nyalira bo naon bedana ieu aya dua rupa Yesuk di cabean teu? Oh, coba. Campur tah. Lada teu, Bo? Lada. Iya sambal suuk. Bo ini sambal suuknya warnanya lucu. Asa nempo juga jero pampers. Aya baso acian tuh nya. Aya baso aci. Iya baso bikin sendiri si Boin. Jadi Boin itu mamahnya itu punya toko daging. Baso, kere. Terus naon deui Boin? Sosis. Ngadamel nyaliranya. Raos eh. Gurih eta jeung rasa pulen tina suuk karaos. Hey. Mere uyah tingali. Kos aing nu rek masak saerteun. Ki Boin teh kira-kira mere uyah. Kapakena ge sakitu. Tuh, heeh. Kapakena ge sakieu Boin. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Inu lainna hayu sareng atos. Kasiangannya hayu atuh. Ya ieu, mulai ti baso aci, bismillah. Ayo sian teu. Warna sapi. Cenah ayam. Elo ayam itu gaji. Permen deh ya, deh. Kerupuk mihan. Nah, iya paling pedok dimakan sama bakso. Kerupuk mie. Jadi kerupuk mie yang ini tuh teksturnya tuh keras. Aku mah sukanya gitu. Ladana beki karasa beki kadieunya. Lada ternyata lada pisan Boin. Iya bakso na. Enak, Bo. Ya. Gimana? Tadi
Sindang Moni. Buru cus. Disanding gak deket. Ditemboin. Di Sherlock, Sherlock. Di Sherlock, Pak. Sandi Legensi. Mana Sandi? Notari Tatan. Enak. Recet ya guys. Banyak anak-anak. Anak-anak. Mau THR? Sini, sini. Baris, baris, sini baris. Baris, baris, sini sana mau THR. Nih, Gwen. Nih, Nanat. Nih. Nih, sama-sama nih. Ini Dede. Ini sayang. Ini. Aduh, ini. Ayo calon minantu, ini bedanya. Langsung ngagabruk di bere 50 ribu oge. Sama-sama. Mana Yaya teh suka manggil main sama Arsa teh main apa? Mamah-mamahan. Panggilnya apa? Papa. Papa ayah. Papi. Papa. Papa Arsa. Papa Arsa. Coba panggil Papa Arsanya ke sana ke kamera. Papa Arsa sini main gitu. Cepetan. Sini yuk, yuk nih yuk. Tulu ikan deh karena baso. Nah, iya kerupuk mie teh tuh. Apa? Ini. Yang ini aja. Iya, buat deh bukan buat. Enak. Jadi bahoso khas Boin mah, si sambelnya tuh warnanya tuh enggak yang merona-merona banget. Tapi si kacangnya berasa banget. Tapi iya basona enak. Benar. Juara keripik lampe. Boin kumaha kumaha toko geus dikontenkeun rame teu. Lain aya nu. Ya aya kamari di YouTube teh Santi. Cedo, kumaha Cedo? Jadi rame. Jadi ayah nu hadir teh yang mau panggil unggul ya Edo. Wah, gara-gara abu. Kau orang ngurah hadinya. Ini ngurah hadinya. Balik deh hadinya. Ini tuh ada. Ih, jadi bosan. Mi cobaan ge baso ngeunah. Tami ngaraosan. Kumaha bumbuna? Ada teh si Boin ladana teh urut teh ngajelengang. Ada. Nah urang mah gitu ya. After testna. Tuh. Engke tungguan 3 bulan deui. Nah, tumben kurang asem. Asem? Kurang. Masa? Kurang asem. Ih, nah tumben. Jerukan deui. Ya, tapi mabuk wae asem
Ember. Abi mah asem ting, cek abi mah asem ting. Nah itu kudu diwapan emang. Iya makanya ah. Cekap. Guys, nikmat boin. Pedo. Raos pisan baso sadaya ngadamel sambil nyalira sambal lada sampai sagalanya. Tinggal cuci mulut itu naon puding, Bo? Anu iya wae cangkaleng, Bo. Iya cangkaleng boin ngadamel nyalira. Ini tos mam cangkalengna. Mana deh huapan deui. Enak. Ngadamel nyalira. Sanes, segala meuli sia mah. Rausnya. Dede ikutan berenang. Cocoknya boin ya. Boin memenuhi segala biasa. Boin mau tekar ya. Mau tekar segala. Segala rupitanya. Segala minta pengirim ti sasaha. Ember. Bumi pinuh ku pangirim. Aya nu ti wanaraja. Anu ti bung bulang. Aya nu ti jagal. Di mana-mana boin. Masya Allahnya boinnya hebat seorang kirim. Nah guys, beginilah keseruan aku kumpul sama sahabat-sahabat aku di Garut. Masya Allah boin katampi pisan. Basona raos pisan. Icot katampi pisan. Ulena teas pisan. Asli. Coba. Nu masak, nu ngagoreng namaneh namaren teu bisa. Iya aing cobanya ulen. Nanti kita cobain ini ulen. Iya ikut. Cik-cik tuh. Eh, mending nyararinya untuk tanya. Oh, Akbar. Icot, cukup hirup mana nu terjal teh. Ulan dempikin ke ulen di bawah-bawah terjal. Asli. Keren, Icot keren. Ih, keren. Cok Icot teh gini. Ulen aja bisa teas sama aku, apalagi kamu. Oke guys, atur nuhun udah ngikutin konten aku. Jangan lupa di like, di komen juga di subscribe. Mau ulen heuras mangga.